Lamun urang nyaritakeun maut berarti nyaritakeun alam akhirat. Aya jelema nu geus teu betah di dunya hiri ka nu maot. Lantaran umurna geus kolot, model Mang Haji Pendi, asal ngadege nu paeh be marah. Sial teh Izrail lain ka aing heula. Unggal aya nu maot sahana pun manehanna marah. Teu beres Izrail jeung kana, atuh aing heula bae jeung kana. Geus teu betah geus sahirup di dunia ieu hayang geugeuraan. Kukula ditanya lantaran sering mah haji sukunaon sih sok mamarahan kitu hayang geura mah utang. Utang gede jasa. Loba jelema nu hayang maot teh macem-macem. Aya nu hayang maot teh karena gede hutang. Aya nu hayang maot teh karena diusir ku pamajikanana. Aya nu hayang maot teh gering teu eureun-eureun. Aya nu hayang maot teh lantaran hayang geugeuraan kapanggih jeung Allah. Masya Allah. Mengaji hayang geugeuraan kapanggih jeung Allah. Hayang geura kapanggih jeung Allah. Atuh masalah urang doakeun mudah-mudahan Mang Haji Pendi dicepetkeun. Tuh. Aya nu hayang geugeuraan kapanggih jeung Allah sedengkeun kapanggih jeung Allah mah moal bisa lamun teu maot. Berarti hayang geugeuraan maut. Ya Allah, ya Rabb. Dumantak hayang geugeuraan maut lantaran percaya diri bahwa ketika maut kapanggih jeung Allah jeung kapanggih jeung kanikmatan kubur. Jelema teh aya nu dibere kepercayaan pasti ketika maut pasti kapanggih jeung kanikmatan kubur, yakni kanikmatan hakiki. Aya anu yakin model kos kitu. Nah, kuari deuk nanya ka Mang Haji, kira-kira Mang Haji lamun maut yakin bakal kituna? Yakin. Bagi kanikmatan kubur yakin. Atuh lamun yakin mah teu heula bae nya. Lamun yakin mah teu ada masalah. Ya Allah, ya Rabb. Urang maot eta kan sakaratil maot pangnyeri-nyerina. Tapi urang ningali tingkah jelema nu sakarat rupa-rupa. Pengalaman kula ye, pengalaman kula ningali nusakaratil maut, masya Allah, aya anu tenang, nyaho-nyaho maut, aya anu seserian, serina kadenge kurang cacara katakan, asal nele kadie molotot seri, asal nele kadie kucem, asal nele kadie kadenge iwa seri cacara katakan pohara, nanti bisa ditanya. Kukulai ditanya ningali naon teu bisa teu ngajawab. Tah, ka dieu deui berenggut. Pas meujeunna ka dieu seuri plek maot. Ya Allah, ya Rob. Aya anu maot teh letahna nelol ka dieu. Terus seetik beuki panjang. Datang ka bujang. Letah teh orang yang panjang datang ke bujal. Masya Allah, eureun maot kula langsung teu ngeunah dahar. Asana meureunanan bangsa tilu poe pat poe bae teu ngeunah dahar, mun teu jeung daging ayam teu jadi. Hanyut teu bisa sare.
Ya Allah ya Rabb, kadedeleukeun bae eta nyerina sakaratil maut, masya Allah kan. Tingkat-tingkat sakarat anu katigali kurangan rupa-rupa. Guys, kuarima kembali ka diri urang, urang teh bakal maot, kumaha engke bakal? Kembali ka urang tadi ayatna dibaca, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Pasti kembali ka diri urang, ai aing engke lamun maot, kumaha ieu tingkah teh? Ahli-ahli Allah, para ulama nu belah dieu bembabari maotna jeung ngareunaheun katingalina. Kula nyaksian sababaraha ulama jeung sababaraha guru hampir nararikmat katingali sakarat. Gusti Allah. Tah. Engke urang geus maot. Pandian dibungkus. Bungkus sholat. Begitu dibungkus, ya sampai kertengahin. Terus coba Haji Wawan nungguin. Begitu naon ngarana lapisan kahiji ditutup, lapisan kedua roh asup. Terus dibungkus. Katilu orang ayah didinya, ya Allah. Terus ditalian kenceng talianan, jadilah pocong. Orang teu bakal kitu teh urang teh. Gusti Allah doaku. Ayo nama pakai jas. Jas lagi wallah alam geus beres encan itu meulina. Pokona nu jelas geginding milah. Nu sayang laku deui kan. Tah, urang di bawa ke masjid. Nu aneh, aya seorang waliullah begitu dibungkus pakai poe putih, terus dibawa ke masjid. Ari di luar negeri mah pan teu make kurung batang, langsung mayitna dibawa terbuka luhurna. Di zikiran la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ti imah ka masjid yeuna curug depan kieu tah kikieuan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha anu imah hirup kene jah la ilaha illallah, la ilaha illallah, kabeh ngomong imah mayit meureunan hirup. Coba buka. La ilaha illallah. Hayu Haji Peni mah nu handap. Illallah. Atuh mah teu beres overdosis imah. La ilaha waliullah dibungkus curugna ketika la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kaget anu ngagotong kaget ya otomatis langsung coba-coba orang buka dibuka bahasa maut kieu tadi bekikir coba orang baca deui urang baca coba baca la ilaha illallah kieu deui la ilaha illallah la ilaha illallah jih pan asa la ilaha illallah cenah curugna kikieuan ieu ngomongnya na wali mah teu pae atuh baralupatan kabeh. Ngomong biasa, masya Allah. Iyalah seorang waliullah ngarana dzunun. Eta illallah, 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 masya Allah karim. Teu maot. Wali teh ngan zohirna hungkul maot pindah alap nikmat. Nah, komo teman Sayyidina Umar mah. Sayyidina Umar maot. Begitu maut langsung salaten, salaten kubur. Begitu dikubur, jero kubur kan ditanya, man rob buka. Cek Sayyidina Umar, iki nanya ke batur. Cek Sayyidina Umar, hei malaikat, kieu nanya nak,
Sekali ini coba tanya, man rabbuka? Kira-kira ai nanya. Pantar kula lamun ditanya model kosia muasieun. Coba si eta. Ya, aturan bisa enggak jawab jadi henteu. Sidina Ali di luhur seserian bae ngintip, sidina teh ngintip. Gideung ku sidina Ali. Sidina Ali kikian bae. Tanya deh, awas ya cek sidina Umar. Lamun nanya model kieu bae, awas ya. Mulai kuari. Turunkan coba pertanyaanana suarana. Ha turunkan. Turun man rebuka tah kitu. Allahu rabbuka wa man nabiyuka Muhammad. Uma kiblatuka Baitullah. Sampai selesai awasnya. Cek sidina Ali teh beuh mah Umar mah boro-boro keur hirup. Keur paehna ge cek dina di jero kubur masih kene dakwah kene bae. Masih kene dakwah kene cacak-cacak lamun eueuh sidina Umar. Ieu malaikat munkar nakir nanyana geus antepar, antepar. Ngan kuari mah rada deres. Rada deres kecuali bangsa tukang karung gitu. Eta mah rada kejem kene sebab loba oplos-oplos. Layalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, wali teu maot tanda loba jelema anu maot dibuktikeun ku Gusti Allah senyum nyarita jeung sajabana di jero kubur sidina Umar lantaran geus wauh jeung Allah. Masya Allah, sugan aya gimbir, sugan aya sieun ditanya ku malaikat munkar nakir, tenang. Itulah ahli-ahli Allah. Tinggal kembali ke diri urang hiji. Ketika sakarat urang di mana jeung kumaha? Masya Allah. Sedengkeun eta perkara nu pasti nomor kedua, ketika urang ditanya ku malaikat munkar nakir, bakal kumaha ngajawabna? Sedengkeun jawaban-jawaban anak kumaha nu dipake karesep ku urang. Namun urang ningali dina kitab Qurtubi loba jelema anu salah ngajawab lantaran resepna leuwih resep batan Allah, leuwih resep kana urusan-urusan dirina. Abah mah nyaritakeun aya jelema dagangna jengkol bae, datang ka resep jasa ka jengkol. Aeh, ditanya di jero kubur, man rebuka jengkol. Apa eta? Ya, Masya Allah. Nah, berarti sih ya gila, man rebuka kerunggoni. Nah, enggak sih, mah langsung. Langsung diseret. Ya Allah, ya Rabb. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang perhatikan pintu surga, sebab pintu surga numukana urang nunutup kena nage urang. Paling istimewa lawang surga adalah menghargai kaindung bapak. Kayak sahabat begitu makna maut cerik cerik kokosodan. Begitu cerik ditanya banyak seorang sobat sih, maut mana maut, maut mana cerik datang ke pohara teka harti. Akhirnya di barepe kunaon ieu mana yang pake cerik popoharaan. Apa teu ingat kada takdir? Ingat. Sedih kumak maut? Ente. Ieu naon nu dipake ka sedih? Do dipake ka sedih teh hiji. Pintu surga teh aya dua, ngebakti ka indung jeung ka bapa. Kuari emak geus eueuh, jadi berarti pintu surga nu hiji geus nutup, tinggal pintu surga nu hiji deui. Tah, jadi kula teh kuari teh sedih teh lain naon? Hayang terus ngabakti ka indung jeung bapa lantaran di dinya lah terletak bukana ngabukana pintu surga. Kumaotna emak berarti pintu surga tinggal hiji deui. Lamun bapa maot berarti ngeselesai pintu surga. Birul waliden hese. Urang lamun geus maot paling ge bisa kieu we zarah ka kubur. Namatkeun Quran jang indung jang bapa, maca selawat jang indung jang bapa, sedekah jang indung jang bapa. Tapi secara langsung mah urang kan henteu bisa ngabakti. Beruntung jelema nu masih keneh boga indung bapa.
sehingga bisa dedeun jeung nyaheun indung teh kanu jadi anak ketika anakna ngabakti kanu jadi indung. Eta teh pintu surga keur meujehna muka. Masya Allah karim. Namun urang ngabakti ka indung, indung ridoeun ka urang. Eta surga muka lawan. Urang ngabakti ka bapa, bapa ridoeun ka urang. Ya Allah, pintu surga muka deui. Mustika nu aya di dunia adalah indung bapa, nu mantak mun aya keneh indung, mun aya keneh bapa, eta pintu surga sing hade. Pintu surga. Geus ulah hese-hese datang urang ka imah indung bapa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hampura. Insyaallah. Tuh. Kula mawajang abah tah. Rokok kentong. Alhamdulillah, cak abah dah bu, siap bisa aja sakai. Ih, abah, masya Allah. Tu mawa gula, mawa kopi, kau ingat, kak abah. Jang emak, alhamdulillah. Kak beki emak kulanya ho, tak dibeli ke, tak jang emak, masya Allah. Siap ku hebat hebat ting, jang indung papan. Aing pokok nama angis kak beli, jasa hati siap. Ate emak ku siap, nuhun nuhun nuhun. Luak dia kulak emak. Gak bahaya keneh mak. Hata emang sedek daun. Amun ayah mah satruk bewa. Itu mah garong tololnya. Itu mah garong. Masya Allah. Ulah gitu kak indung bapak. Itu mah orang pondok. Tuh ya. Bukakan pintu surga melalui khidmat ka indung bapa, bukakan pintu surga. Ya Allah ya Rabb, bukakan pintu surga ternyata babari. Ibadah urang mah jawali lain pan hese. Ibadah teh kan tingkatan-tingkatan, aya tingkatan-tingkatan awam cara urang biasa bae bersyariat. Aya duit naikin ibadah melalui thariqah atau pindah dina syariat kana thariqah. Ieu mah ongkoh bertorikoh tapi duit pamarentah dihakanan bae. Atuh tamangaranna teu pindah. Norekat mah pindah dina syariat kana norekat. Geus satu alam lagi beda bakalna. Moal deukeun nyana jadi jurkam. Moal deuk kadahar duit pamarentah nu kos kitu mah karena bersyarat teu salah. Ngan lamun atas nama thariqah berarti pindah di syariat karena thariqah engke naik ka dituna berhakikat hese mah keur carita bae keur carita urang mah bersyariat bae geus lamun bersyariat masa kumaha tadi urang make akhlakul karimah kos aya dina dongeng. Dina dongeng teh anakna ngadengekeun tatanggana kabeh ngalem ka emakna. Mak, cak anak dah mak tu cina cak kabehan gelis jasa di dele jasa ja biasa bet tapi tatangga jeng babaturan nyebut tak gelis kak mak teh ayah naon sih di diri mak. Oh neng sebenarnya mak mak ayah dele paras mak tu biasa baik ngan mata mama tu pernah di dele ken kanu jore jore. Nelekeun batur kanu bagusna ben nu jorena teu pernah dideuleuk. Jadi sayup. Neng ceuli emak mah teu pernah didengekeun kana barang-barang omongan-omongan anu goreng. Geus we teu pati didengekeun ku emak mah. Kitu keneh irung emak teu peuti diambeukeun kana hal-hal anu teu bagus. Sungut emak teu pernah diucapkeun. Teu pernah ngucapkeun kecuali Al-Qur'an, zikir, shalawat jeung bahasa-bahasa anu bagus. Mate cire teteh kadeuleuna teh cire ku batur mah semampai padahal mah jadi biasa bae. Nu mantak semampai ieu teh teu kudu diet. Lantaran osok ngaluarkeun ala kadar. Milik mah jang fakir miskin. Nah iyalah bakal ketempona mata gelis. Demantak Allah manten nele perangai. Jang naon atu nele haji pendi kasep ayah teh nama beluk jang naon. Jang naon nele seorang wanita gelis, tetapi hati nante gelis. Anu diperlukan kurang teh nu hati nante gelis di dunia macam walila.
innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah hentendele kagelisan, Allah hentendele kagantengan, kakasepan, Allah mandele tetah kolbu. Hirup kurang kuari sabaraha tahun, murenenen kuari teh aya nunggeus 50, aya nunggeus 70. Kusma Haji Pendi, Haji Pendi bantai iya teh nges lewih teh anak nangis nges gibay, kapan ya bapak mati nges lewih teh hirup di dunia teh. Tandu jelas pakabehan kan bakal maut ya urang. Nya nu dideuleu ku Gusti Allah lain beungeut. Beungeut sakumaha gantengna, beungeut sakumaha cantikna. Awak sakumaha gagahna. Isuk bage to mah babagi awak jadi santapan cacing. Roh urang anu menghadap ka Gusti Allah. Mantak ketika urang hirup di alam dunia, ieu teh kan dicoba terus ku Gusti Allah. Dicoba hal ta'ala al-insani hinum minad dahri lam yakun syamal go inna khalaqnal insana min nutfatin amsajan nabtalihi. Kaula ngadamel manusia tina kumpulan sperma jeung opum. Cai mani lalaki jeung cai mani awewe. Jadilah manusia nabtalihi ku kaula bakal dicoba. Urang teh dicoba ku harta, dicoba deui ku sugih, dicoba deui ku susah, dicoba ku sehat, dicoba ku gering. Dicoba terus bae dicoba. Nah, ieu ku hari kan urang keur dicoba ku corona. Cobaan eta mah masalah. Jadi gerakeun ku Gusti Allah teteh pemerintah teh seperti kos kitu. Dicoba deui ku hari teh. Urang teh ku berbagai ekonomi, ekonomi kaharepna makin parah. Makin parah ekonomi lamun kayaan kos kieu emang bakal kumaha gitu. Ulah gimbir biasa bae cobaan ti Gusti Allah. Sebab naon urang terlalu ngeunah teuing hirup di alam dunia ye komo di Indonesia supaya salamet urang ulah terlalu cinta dunia nu mantek nang Gusti Allah kene. Urang lamun sakarat masih kene aya nu dipekeka cinta dunia eta nu bakal berat. Tapi lamun geus eueuh di jero hate, masyaallah bakal geunaheun sakarat. Urang dicoba berbagai cobaan-cobaan. Geus jelas tadi susah, sugih, sehat, gering. Aya cobaan-cobaan per hari-per hari. Aya jelema ndek ningkatkeun ibadah ka Gusti, pasti dicoba. Pasti 100% dicoba. Wajen ku kumaha ge. Aya jelema getol jasa ka masjidna lantaran di kota naik mobil. Asal ka masjid naik mobil di Mekah lah. Modal di Mekah makan orang naik bus. Asal ke masjid naik mobil bayar. Asal ke masjid naik mobil bayar. Satu ketika begitu bayar di kembalian ku supirna atau ku kondekturna. Kembalian barang di deuleu ieu kembaliana teh gede teh. Mun ieu mah kan cerita di luar negeri, mun di urang mah nu ukuranana mah sabenerna mangan ge ieu teh naon kitu ngaranna 200 perak tapi ieu mah jadi kembalian jadi 500. Kan kaget marehanana. Cih bari jadi gagedean. Nah, turun, begitu turun bebeja ka supirna, "Pir, ieu kembalina terlalu gede. Nu kuduna 200 ieu jadi 500." Masyaallah. Cak supir teh puguh bulat teh ngahaja. Lantaran ieu jelema sigana mah hebat ka masjid bulak-balik ka masjid bulak-balik dicoba ku kaula ieu dileuwihan dicoba dileuwihan nu kuduna mah ieu teh 200 jadi 500 kembalina teh jadi leuwih ternyata bisa dibalikeun deui eta kan berarti hebat akhlakna. Pernah aya anu belanja karung ka Haji Pendi? Pernah. Aju duitna teh ya leuwih datang ka kuari. Datang gak kemarin tuh ngerasa milik penyama tolol deh. Nah iya berarti kan gak ada har lain hak lah itu tuh dianggap milik kan kunya nama belon kan kasaksian ku kabehan milik cenanya. Nah iya mungkin iya kumah di kuburan ini kumah nah iya orang dicoba terus masya Allah Karim tuh di orang biasa nyalatin ya. Galibna kan diberes sholawat
pernah terjadi kula nyalaten jauh ka Cisoka. Jauh peuting deui. Ya hayang disalaten bae. Tadina nazar, lain nazar wasiat yang disalaten ku kiai. Kadari itu atuh kula, geus beres. Ieu kuluntang kulinting bae. Kula manggis ge bae di mobil saya jipen di ka mana? Kuluntang ke kalawang nu ieu, ke kalawang nu ieu. Horeng aneun can dibere salawat. Tedek balik, masya Allah. Atau lamun tadi jingjing macam lina balik sia. Wah, blok mana entah. Ya kan dicoba ku Gusti Allah. Ya tu, geus ulah pikiran kan ukos gitu, geus dibere ganjaran, geus gede. Masya Allah. Nah, iya orang tadi coba, dicoba dan dicoba. Dagang dicoba, orang tani dicoba. Jadi kiai, lamun teu lulus bahaya. Demantak loba jadi kiai teu lulus. Karena ke sirungan mulai datang camat, mulai datang komo ke belah ditunda bupati, racun tama sebenarnya, racun nukos gitu teh, ay kudu dibejakan, maksudnya ulah wau, kula mau wau pisan, jeng bupati akrab, jeng gubernur akrab, danrem, dandim akrab, cuman duitna ulah didahar nukos, lamun urang ngadahar duit kos gitu. Haji Pendi tajeng ieu tah. Ya, dibere ku kula. Yes, ya duit. Yes. Eta teu daek berjamaah. Salat dipenting teu daekeun. Geus pokona mah eueuleupeupan bae. Salat magrib 2 rakaat naonan. Gara-gara ngada duit ti bupati magrib 2 rakaat, goblok teu coba. Ya Allah, ya Rabbi. Duitna urang dicoba. Makin kebelah dia, makin dimomoy, makin dimomoy, makin dimomoy. Tak iya mah keur carita bae. Iya pan iya. Ketika pilkada di barere, mantek teu barisa ibadah teh eta. Di barere. Sabaruh kana jasa. Aji di barere sabaraha? Ulah zari atuh. Nah, urang ngadirikeun pemimpin ngadirikeun, tapi kos kituna teh eta cobaan-cobaan. Mulai cingkuari orang beresihan iya iya jadi jadi mamalang ke ketika sakaratil maut orang itu dibere ngeneh ibadah ku Gusti Allah teh tina makanan-makanan anu teu bagus hari makanan anu bagus mbak silahkan baik dahar nginum jeng saja bana masya Allah kari ya tah iyalah makanan-makanan anu teu bagus orang maut terus dimpandian dibungkus roh orang asup kadinya bawa ke masjid sholatin ngadenge orang sahanungi mamanan masya Allah orang ayah didinya roh Allahu Akbar ngadenge Allahu Akbar ngadenge Allahu Akbar Allahu Akbar likum-likum bawa ke kuburan masukin ke jero kubur buka talina pipina tempelkeun geura ka dinya ka taneuh anu kuari jadi kebanggaan urang teu unggal poe ria jeung ria we urusan pipi urusan wajah nyeh tuh kuari make masker bagus sebenarnya masker ceuk ulama bagus ngan ngomong teu jelas ngomong teu jelas sebenarnya wae pakai masker teh bagus sebab eta teh hitung-hitung cadar. Tuh, kuduna makan pakai cadar wae teh. Wari mah make masker, hayang ka imah ge make masker. Sok mantah cai, di mana ye? Itu cenah teh deukeut aja sadar. Oh, naon kana lemburna? Pekong, aja sadarna sadar teu? Sadar. Aya naon, Neng? Enon buka maskerna teu kadenge aya ya aduh kudu dawe teh ditutup ulah kadeuleuan tetapi karena budaya di Indonesia sok aneh anehna kieu ari wajahna dicadar ya dirapihan ai ulin ka pantai ieu kan teu beres deui mah ieu dicadar ongkoy ulin ke pantai wah teu beres ieu mah ieu aja kabangi ku Haji Pendi diobrolan daekeun goblok ieu cadar naon ieu
Aduh baca kayak istilah mendingan kolbu nebailan udah cadaran daripada urang acak-acakan. Gerage urang kolbu nebainu rapi. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Kolbu urang cadaran gerak. Nemandak orang ibadatnya berat lantaran kolbu nanti dicadaran. Sholat, sholat ke sisi ke gigir terus saya terhusuk sebab kolbu nanti dicadaran. Wah kamu mana ke sholat inget ke karung, ke sholat inget ke motor, ke sholat inget ke mobil. Iya deh inget ke orang Karawang. Ya Allah ya Robi ke sholat ya kari. Nah iya kan karena kolbu nanti dicadaran. Tapi lamun kolbu udah dicadaran ulah ayah selain Allah. Ketika orang deka masjid, ketika orang dek sholat, tunda lah selain Allah. Nah eta kan babari tak ngomong mata, tapi ngalaksanakeun na hese. Iyalah ayah ilmu na nusok disebut ilmu toriko. Didinya tak orang pun bersyariat, memang hese. Toriko bahkan ngawungkulkan diri orang ke Gusti Allah. Sehingga ulah ayah nu dilirik ulah ayah nu dihiji be Allah. Ketika sholat orang tegap Allahu Akbar ka Allah bae. Engke bakal dibere kanikmatan. Tah nu mantak urang lamun geus deka lamun ka Allah bae kajian diriung-riung kajian kuku mah biasa bae. Urang lamun di syariat kebenaran aya awewe ndek menghindar ti awewe hese. Ya, sok laksana coba ge. Perasaan ente. Urang di syariat ya ju aya awewe urang endek menghindar tina neuleu ka awewe teu bisa. Sebab naon? Sebab kalbuna eueuh Allahan. Ketika aya Allahan ningali awewe cak Allah teh lain mahram. Ya sebab bentar mah bentar tapi urang cuek bae. Jadi pedi ku kurang geus dibere ilmu eta. Alhamdulillah teu katekan-katekan. Datang ka kuari kos ucing garong bae ngarekeb bae kos. Iya mah azana, iya mah mun paeh, masya Allah. Ya saya mah mual wau di akhirat lah tuh ayang mah. Kajian tuh maju, kok dirantai sih? Yaho ya. Innallaha la yanzuru ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum. Hate urang na ya kudu dicadaran supaya rapi. Ulah aya nanaonan mandak lalaunan masantren heula ngaji heula geus bisa ngajina mulai fokuskeun ibadah fokuskeun kalbu ibadah teh aya nu zahir hungkul aya anu jeung batin da ieu memeh urang ngaji mah hese tapi ketika urang ngaji lalaunan dan karak hayang fokus teh seperti eta. Nah, jadi urang lamun aya Allah hamba di jero kalbuna naon anu diharamkeun teh babari dengan refleks teu hayang. Tapi di syariat ba urang eueuh Allahan di dieuna teh Allah teh ngan sakadar disungut hungkul. Berat urang endek menghindar tina maharim-maharim tina nu diharamkeun. Nah, beres disolatkeun bawa ke kuburan bukaan talina. Yena dibuka minha khalaqnakum titaneuh maneh didamel wa fiha aidukum kataneuh dibalikeun binha nukhrijukum taratan ukhra engke bakal dihudangkeun deui jaga ketika kiamat balikeun pipina antelkeun kana taneuh ieu sebenarnya mah jenderal teu jenderal teu naon ieu teu kapten teu naon ieu teh presiden, teu presiden teu naon. Ieu teh bos sabenerna, teu bos teu naon. Ieu teh bintang film, teu bintang film teu naon. Ieu mah kiai, komo kiai mah parantina. Kiai mah nemah ketika nyaritakeun maot. Ustad mah nemah ketika nyaritakeun maot, emang parantina. Geus aya dina nikmat teh. Tataban hiji-hiji plek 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 plek. Ya Allah ya Rabbi mulai poek urang roh urang aya di dinya ya Karim terus urugan kamari mah ieu teh mah urang tapi poe ieu mah ditincakan ku urang kamari mah bapa urang ieu teh nu dihormat ku urang detik ieu mah ditincakan ku urang
kamari mah ieu teh guru urang nu diagung-agung, muridna teu pernah wani nyentuh, tetapi saat ieu mah ditinjakan ku muridna. Deuk kumaha coba? Selesai jeung kubur talqin. La ilaha illallah wallahu akbar la ilaha illallah. Beres talqin. Udah atawa keur beujeuhna dipelebah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiduhu ayyun daimul la yamutu bi yadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bentak. Urang di jero bentak. Kullu nafsin zaiqatul maut. Leungeun urang gede. Oh, pae aing. Kullu nafsin zaiqatul maut. Aing pae. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Amam zuhzi'anil nar udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Urang hudang. Plek. Tiup. Untuk percaya apa ya gimana aja dia udah sabi-sabisa orang ngaragap aduh itu kuburah dek bentar tulung gak sah di dunia mah orang sulit lo bak jangan ngegero-gero di di jorok kuburan dek kumah ya Haji Pendi uzkuril adal ladzi khalt alaihi min dari dunia ila dari akhirah wahia syahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ke memang haji ka di jero kuburan ngadengekeun terus sampai selesai. Ya Allah ya Rabb kurang bakal kos kitu tah Gusti eueuh dadaonan hirup sebab ketika urang diiring ka kuburan tilu nu ngiringkeun teh dulur dunia jeung amal nu dua balik amal nu milu jeung urang. Gusti amal nu mana nu bakal milu bayang-bayang geraku urang amal nu mana nu bakal milu ka kuburan. Salat urang kos kumaha, puasa urang kos kumaha, zakat urang kos kumaha, babantu urang kos kumaha. Ieulah jeung sebuah renungan cara Sidna Umar mah tadi ditanya teh tisieun manehanna mah jelema nu ditanya cinta ka Tuhan Abdul Qadir man rabbuka Abdul Qadir man geuna eta mah wa man nabiyuka Abdul Qadir kan geuna eta mah lantaran cinta ka Tuhan Abdul Qadir jadi pendi geus sok pan mamaca man rabbuka Abdul Qadir ye Abdul Qadir mana sih goblok ye ye atuh jeung Abdul Qadir na lain itu tah yeulah Gusti Allah nu agung beres baralik pertanyaan kubur lamun lamun urang bisa ngajawab pertanyaan malaikat munkar nakir geus nikmat tapi lamun urang teu bisa ya Allah aya nu hebat aya seorang wanita maot begitu maot ya Allah ya Rabb di jero kuburan anak aya lawang dua ieu ka sorga lempeng nu ieu lempeng ka sorga nyana deuk ngaluncat ngaluncat bae kos kitu tah deuk ka sorga ternyata aya malaikat can bisa ku ari mah heulanan deuleu bae deuleu tuh itu sorga ieu sorga kek ieu kula cek manehanna dibere dua lawang kunaon nu mantek dibere dua lawang lantaran anjeun ieu dicandung dua. Oh, aduh mantek gitu. Langsung lawang na ka surga. Masya Allah karim. Cek nyana hanjakal ieu geus maot. Mun hirup kene salaki tita opat sekaligus. Sampai kula boga lawangna opat cek manehanna. Kahayang sia tama. Nyandung ya ibu ga duit ya sia. Iyalah ya dua lawang seperti etak masya Allah karim kurang lemun nyaritakeun tentang lawang-lawang surga loba di awewe nu dicandung birul waliden aya deing ke nu tahajud tahajud teh tuh babari ngomongna doang urang babari ya setahajud tahajud bae
Wa minal laili fatahajjat bihi Al-Qur'an ge ayat ge saya tapi lamun hudang bae teu penting. Waduh puyeng. Eta kapan ge di jero kuburna teh ya caang. Ni cacaang naon? Ieu bisa caang. Ieu tahajud masyaallah hanjakal baheula ngan 2 rakaat jadi ngan 10 waat. 10 waat di jerona. Ya Allah ya Rabbi. Tuh, lamun anu 4 rakaat teh caang, anu 6 rakaat teh caang. Wah, haji pendi mah tahajud beurang peuting. Mo harapanna na mah. Tahajud da terus beurang peuting terus be tololna da mah. Teu make ukuran mah. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Imbangan sakadar jang itibar, hati-hati jang sebuah renungan urang bakal maut. Sakaratil maut urang teh kumaha engke bakal jeung di mana? Wallahu a'lam. Dua, urang teh ieu teh bakal dikubur, sageus dikubur aya pertanyaan kubur kumaha urang menghadapi malaikat munkar nakir. Encan ke selanjutnya bakal ayah ba'ats hudang dikubur digiring ke mahsyar ayah mizan ayah timbangan amal ayah syiratal mustaqim Gusti Allah nu agung nya ialah lakon urang hirup di alam dunia ngan sakedek dumandak saya marupil kurki kerki be ibadah ayah assalamualaikum waalaikum cicing baik. Assalamualaikum. Cicing tanah saya. Assalamualaikum. Cicing. Kaopat kali wallahi make sumpah abdi namu ka dieu hayang kapanggih. Tah ku sebab ngadenge wallahi udah cepet ka dieu aya naon. Henteu kula mah nanya bae tadi assalamualaikum ka hiji jeung kadua katilu kadenge apa teu kadenge. Kon teu dijawab. Domantang teu dijawab cek maneh di dunia teh sakedeung jasa. Kula henteu sempat ngajawab salam-salam acan besi kaburu maut. Lantaran ieu di dunia sakedeung di alam akhirat mah beuh tungtung wates mangen. Di dunia mah paling geh cek manehanna ieu 100 tahun. Tapi ieu di akhirat mah ya karim. Aji urang di dunia nu sakedeung kabeungkeut ku urusan-urusan anu ngahalangan. Jang pisenangan akhirat rugi amat cek mahrupil kun mantak kula mangis teka buru ngajawab salam-salam acam daripada kula ngajawab salam mendingan zikir baik kagus ya Allah batur mangis eh nukos gitu tep pemikiranana ku umbung-umbung na cacampuran jeng makhluk eta mangis lain ukuran urang ku harima kembali deh ka urang amal nu mana nu bakal milu jeng urang ka kuburan gusti sedangkan sekali amal eta milu ka kuburan engke dibahas hudang dikubur milu bae terus ditimbang amal milu bae nu eta ngajembat jembatan di siratal mustaqim milu bae amal nu eueuh bae anu naon kitu ngaranana anu tinggalin amal urang jeung urang na yeulah jang ngaragap diri urang urang hirup moal lila deui malila komo ku ari ekonomi na keur mararacet kos kieu lockdown pabrik-pabrik wallahu aalam nya tinggal urang ngabereskeun diri urang mantepkeun ibadah ka Gusti Allah nu encan kapaham tentang rurukunan ngaji anu hayang ningkatkeun kayakinan aya engke guru-guruna supaya urang kabehan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala.